maca ayat naon ya ayat wa azin fil nasi bil hajiyatu karijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajin amiq eta teh paranti ngaramekeun warung lamun warung kan warung bae urang boga toko urang boga warung urang boga material urang datang ka nundutan berarti parah berarti nu meuli eta datang ka nundutan mah tuh sibuk mah ieu ican kaladedan geus aya deui mul ican kaladedan ieu wah eta ngaran rame. Nah ieu ayatna wa azin fin nasi bil hajj yaitu kerijalan bakal datang jelema di kulli fajin ami itu berbagai daerah uji ada datang kabeh ka warung urang sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون Wallahu a'lamu bimaradi walau syi'na lamun ngarsakeun isun agung larafanahu maka yakti ngangkatkeun isun agung Bal'am Bal'am masyaallah alladzi ataina walau sina lamun ngarsakeun isun agung larafanahu maka yakti ngangkatkeun isun agung ing ladzi ulama najilil ulama maring pirang-pirang pangkat ulama biha kalawan ayat bi an wafaqahu lil amal kalawan yatamattu isun agung atau maparintah bagi sunagung ing ladzi kadu amal walakinahu lan tetepina ya ladzi akhlada iku ngalanggengkeun ya ladzi atawa condong ya ladzi sakana tegese condong ya ladzi ila ladzi maring dunya tegese dunya wa ma la ilaiha dan condong ya ladzi maring dunya wa tabalan nganuti ya ladzi hawa ing hawa ladzi di du'ai ilaiha ing dalem ngadu'ane ladzi ilaiha maring dunya fawadanahu maka ngerahakeun sunagung ing ladzi famadharu maka utai sifatan ladzi sifatu tegese sifatan ladzi kama salil kalbi ku kaya sifatan asu in tahmil lamun musir sira alaihi ingatase kalbi betordi wazajri kalawan musir wazajri lan gayal has maka ngelel ya kalbu yudna ulisana tegese ngelelkeun ya kalbi lisanahu ing lisane kalbi au intatruku atawa lamun ninggal sirahu ing kalbi yalas maka ngelelkeun ya kalbu walaysa ghairuhu minal hayawan kadzalik lan orana palian kalbu saking hayawan iku kaya mangkono kalbu wa jumlah tasyarti lalu ta jumlah rorone syarat alun iku dadi hal lahizan tegese lahizan alaika ngelelkeun dalilan durkang nabi kulli halin kalawan saban tingkah wal qasdulan utai kanggan sija iku atasybih ya rupakeun fil wadi wal khisati
ing dalem asore wal khizat tegese asore bi qarinatil fa'il musyarati kalawan korena fakang nudukeun bitarat bina ba'da kalawan narima runtut barang kang tetep ing dalem sausana fa ala magablah ing atas barang kang tetep ing dalem sadurunge fa minal mail ila dunya saking condong maring dunya wa tibail hawa lan nganuti ngawa bi qarinati qauli lan kalawan korena dawan Allah zalika utai mangkono masalah masalah tegese sifat masalul qaumi iku sifatan kaum alladzina tan wong akeh kazabu kang pada ngagorokeun ya alladzina kabibi ayatina kalawan sakayat ingsun agung faqa susil qasas maka nyaritakeun sira Muhammad al-qasas ing caritaan alal yahudi ngatasi yahudi la'annahum manawa yahudi tafakkarun iku tafakkur iku mikir-mikir ya yahudi tadabbaruna tegese mikir ya yahudi kabeh fiha ing dalam ayat fa yu'minun maka bakal ngimankeun ya yahudi kabeh sa'a masalanil qaumul ladzina kazzabu bi ayatina wa anfusahum kanu yuzlimun Allah alam bimuradi saiku sa'ala alaina masalah masalah saiku sa'ala alaina masalah bisa tegese salah alaina masalah pana masalahan sifatan al-qaum utawi kaum aya masalah kaum tegese sifatan kaum alladzina yatawake kadzabu kang pada ngagorokeun ya alladzina kadabi ayatina kalawan sakayat insun agung wa angkusahum kanu lan ing pirang-pirang awake ya kaum kanu ana ya kaum yuzlimuna iku ngawalim ya kaum kabeh bitakziri kalawan ngagorokeun bitakziri kalawan ngagorokeun jaritakeun seorang waliullah Bal'am bin Ba'ur wakila cek sakaum nabi tapi nu masyhur adalah wali kehebatan Bal'am bin Ba'ur geus teu asing deui lantaran boga santri lagi kira-kira 12.000 nu bisa hiberna 500 mun ngadua aras kadeuleu oyag kuyan hiji doa nu ku Gusti Allah henteu diijabah ku hebat-hebatna Bal'am bin Ba'ur tetapi sakitu hebatna Bal'am bin Ba'ur dipolesednya maut kafir iman teu kabawa na'udzubillah min dzalik wa bidzalik masyaallah sakadar dibobotohan ku dunia bisa diijabah doa sateh lantaran dina hate eueuh dunyaan di jero hate eueuh rasa agung di jero hate eueuh rasa mulia nu ngancik di jero hate teh kaagungan jeung maha kawasana Allah tol rasa kituna otomatis doa diijabah tapi kuari diberi hadiah ku masyarakat jeung ku pamarentah kulantaran manehanana diberi hadiah teh ditangga doakeun teu beres ka Kangjeng Nabi Musa alaihis sabab Kangjeng Nabi Musa deka negeri kelahiranana di Palestina nyana titah dakwah di Israel tapi terhambat di jurang teh akibat doa
Bal'am bin Ba'ur. Masya Allah. Poha. Inilah Bal'am bin Ba'ur. Cinta dunia mimitina diberi hadiah ku raja, ku masyarakat. Takwari kan carita kamari bahwa Bal'am bin Ba'ur teh sakitu hebatna diberi ayat-ayat ku Gusti Allah. Boga ismul Allah lumun dibacakeun teh karasa diijabahna ku Gusti Allah sehingga digunakeun anakku nyana teu beres lantaran aya hadiah-hadiah ti raja. Tigas le Bal'am bin Ba'ur fa'atba'ahu syaitanu fakana minal ghawi. Ayat nu sakitu lobana di jero dada lepas seakan-akan eueuh we ayat dibaca ngan disungut doa dipake ceramah unggal peuting gonyana 2-3 panggung tapi teu asup ka raja jantungnya baheula ieu masuk adu kasinggung man salakha minha kaluar nya tina ayat mantak daek babarengan jeung pamarentah nu zalim. Babarengan jeung pamarentah nu zalim mau masalah lamun urang beneran dek kana sehatana. Tapi urang hayang babarengan teh hayang pamerena. Jeung hayang bersandingna dan lain sebagainya. Ieu tidak sawarena kiai nu cilaka, kiai nu ngadoakeun pamarentah zalim, ngadoakeun kana kazolimanana. Cilaka eta kiai. Sanajan udang-udangnya sagede bakul cilaka. Masya Allah sehingga rarade di ayat membacakan ayat walau syi'na larafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardh واتبع هواه فمثله كمثل الكلب. Allah karim. Walau syi'na lamun kaulanu agung jeung lamun kaulanu agung ngarsakeun larafanahu maka niscaya kaula ngangkatkeun ka Bal'am bin Ba'ur diangkat ila manazilil ulama kana martabat manzilah derajat ulama. Jadi nak Allah ngangkatkeun jeung nurunkeun teh Gusti Allah Agung Sihad. Walau sina lamun kaula nu agung ngersakeun larapanaun niscaya kaula ngangkat ka Bal'am bin Ba'ur nu dibere ayat teh. Biaku ayat diangkat ila manazilil ulama. Manzilah martabat darajat ulama dengan cara bi an wafiqahu lil amal ku kaula dibere taufik daek ngamal. Masyaallah kali dabetak lamun ku Gusti Allah dibere taufik ngamal teh ngamal hampang beramal teh asal diuk maca sholawat jare teh otomatis injection. Masyaallah itu otomatis asal diuk zikir asal diuk Quran diberi hampang peuting hudang salat baca Quran zikir diberi hampang eueuh pikiranna naon ka sorga teu hayang ka neraka teu embung. Ieu mah geus pokona mah beramal we ka Gusti Allah hampang geus urang mah kuari beramal teh hayang ka sorga embung ka neraka ya tah mah kelas TK tah manukos kitu mah ya beramal kos kitu teh kelas TK sia kunaon eta ibadah we hayang ka sorga TK nol gede ibadah nu hebat mah lain kitu sia eta kunaon eta mah raja amat salat jeung segala macam Quran ih atuh ieu mah panita Allah bae mun sia hayang ka sorga baca mah nu sorga dan nu Allah nu rek kasupkeun Allah kumaha Allah bae
Masya meureun muka neraka. Urusan neraka eta mah urusan Allah. Ieu mah pokona mah deuk ngalaksanakeun parentah Allah bae geus sakitu urusan ka surga jeung ka neraka kumaha nu bogana bae. Tah urang ngadegeun ngeunaheun tah. Tapi ngalaksanakeun eta kelas wali kos kitu mah. Eta kelas wali. Wali mah kos ka itu ibadah. Teu aya lantaran jelema anu masih kene hayang unti mah eta mah budak leutik. Ketika budak gering kemudian dek dibere obat hese bae diulik ku dokter. Nah, ayalah bodrexin. Ieu obat ngan amis orok teman kos kitu mah tuh. Ieu tah papais, ieu daun jerona ieu unti. Ah, resep. Ngadar papais resep ka untina. Ngadar papais teh resep puntina aya nangkaan dan lain sebagai cawat eta orok nu kos kitu. Ibadah ge ieu teh aing mah resep biasa aya sorgaan ya eta orok teh kos kitu. Komo teman, ieu lamun dibaca sekean, beuh warung maju teu tah mah eta mah orok can lahir. Halus parajas. Ikir carita keikhlasan. Aju menang tante gitu menang. Ikir carita ikhlas kelas tinggi. Menang mah menang bae daripada nya minta ka Gunung Kawi. Ye atuh bandingan maca ayat naon ye ayat wa azin fil nasi bil hajiyatu karijala wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajin amiq. Eta teh paranti ngaramekeun warung. Lamun warung kan warung bae. Urang boga toko, urang boga warung, urang boga material, urang datang ka nundutan berarti parah. Berarti nu meuli eta datang ka nundutan mah tuh. Tah sibuk mah ieu can kaladean geus aya deui mul ieu can kaladean ieu wah eta ngaran rame. Nah, ieu ayatna wa azin fil nasi bil hajj. Ya tu kerijalan bakal datang jelema di kulli fajin ami itu berbagai daerah. Wow, uji ada datang kabeh ka warung urang ngutang kabeh. Beak geus kabeh. Aduh. Nang saminggu tutup urang. Maju pede kunaon tutup ludas kabeh. Akibat daun wa adzin fin nasi. Teu beunang kitu tah ngawirida teu beres. Ngawirida nu mantep. Tah ceuk kiai sabaraha ngawirida. Oh eta mah urusanna khususon kan. Atuh khusus sama teu meunang diberajakeun di dieu. Ngawirina sabaraha mimitina jeung teh mah kudu make sapi. Ceuk kitu beres sabaraha. Ulah ke sia mararaju teu bari ibadah. Ulah geus nu aya ge teu kadahar. Da cenah bareng kieu mah teu nyaho nusil sok ka uzon ka aing. Tuh. Ieu horeg kersaning Gusti. Walau syi'na la rafa'nahu. Lamun kaula nu agung ngersahkeun la rafa'nahu. Niscaya kaula ngangkatkeun ka Balaam bin Bawor. Biatu ayat-ayat anu ku kaula dibikeun ka maranehanana. Diangkat ila manasilil ulama. Datang ka derajat ulama-ulama anu soleh. Lain sembarangan ulama. Carana bi an nuwaffiqahu lil amal. Ku kaula dibere taufik daek ngamal. Masya Allah. Nu mahal na teh ieu taufik nu mahal. Mata kurang lamun ngaji tauhid, fama syaa kana wa ma lam yasha lam yakun. Naon bae nu dikersakeun ku Gusti Allah pasti terjadi. Wa ma lam yasha lam yakun. Naon nu teu dikersakeun ku Gusti moal kajeun ku kumaha ge. Sebab Allah teh al-fa'alun lima yurid. Nu sangat migawe kana kersana. Kumaha kersaan anjeunna wae eta batu. Wala mahroba li abdihi an ma'siyati illa bi taufiqihi wa rahmatihi wala quwwata lahu ala ta'atihi illa bi masyiatihi wa iradatihi. Eta udah mulai jadi tauhid eta. Tempat mabur tina maksiat ka Allah. Teu bisa urang dek kabur tidak maksiat moal bisa kecuali ku taufik Allah. Kabur da jelema ti maksiat ku taufik. Mal bisa jelema kabur di hareupeun orkes, di hareupeun nu joget kecuali boga taufik. Dibere taufik ku Gusti Allah, mabur. Mal bisa mabur tina mabok kecuali ku taufik Allah. Mal bisa mabur tina zina kecuali ku taufik Allah. Mal bisa mabur tina korupsi kecuali ku taufik Allah.
jeung rahmat Allah. Jelema bisa kabur tina permaksiatan, lumpat tina kagorengan kejahatan ku taufik jeung rahmat Allah. Sabalikna wala quwata moal aya kakuatan jeung teu boga kakuatan ka hamba ala taatihi ka taat ka Allah illa bimasyiatihi wa iradati, kecuali ku kersani Gusti jeung iradati. Urang teu boga daya jeung kakuatan boga mengaji ka dieu teh kecuali ku kersani Gusti. Lain urang ngaji ka dieu teh nang kersa Allah, nang iradat Allah. Urang teh teu bisa ngalaksanakeun salat lamun lain kersani Gusti, teu bisa ngalaksanakeun puasa lamun lain kersani Gusti, moal bisa ngalaksanakeun gitu berbagai peribadatan jeung taat lamun lain kersani Gusti jeung iradat Gusti. Inang maisha Gusti mata walau syi'na larafana, berarti ku Gusti Allah teu diangkatkeun derajat. Lamun ku Gusti Allah deuk diangkatkeun derajat teu babari bae dibere daek jelema ngaji masantren betah. Sanggeus masantren betah getol di pasantrenna haji dibere paham ku Gusti Allah, sanggeus paham daek ngamalkeunana balik ka imah bener-bener ngamalkeunana meureun dikersakeun ku Gusti Allah endeuk diangkat. Haji daek bae baca Quran deui di imahna ge, daek magahan budak pentingna daek bae urad wirid baca selawat zikir dibere hampang bae kituna teh tah. Aya undangan ke pendopo diberi embungnya nama aidit nama dikiriman di dahar mulai tarada tiga sesetik tah pala sesetik aja nyana ngomong ngarep-ngarep kamari mah ya kiriman ira kiriman nah mulai geus. Alhamdulillah kemarin ya tokoh Golkar sumping Masya Allah horenganan Golkar mah balager jadiana teh ya. Ih sekali ngaguriwalna mantep jasa. Aju kuyana dipeda nomor teleponnya bapak, nomor teleponnya berapa sih? Nah kiai goblok tolol teman kiai kos lain nanyakan telepon Allah, nanyakan telepon bupati segala, gubernur segala, DPR itu kiai goblok apa mukos gitu bah telepon Allah nuku ditanyakan emang kiai jauh itulah nanya kain telepon Allah mati mimiti Fatihah datang ke Qul binas eta telepon Allah sok gerage baca nembalan Allah ge A'udzubillahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin eta keur teleponan jeung Allah waduh Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin teu kataekan deh haji heuai kieu sopan saya cek Allah ke teleponan jeung aing heuai jeung bebenesia bo mani nyilip keur lobaan ge keke punten nya aya telepon we ge we wah teh ku galedeg gitu teh jelema bloon urang ge hareup urang ge masih nyilip heula eta telepon jeung makhluk mah jeung Allah kagarak Ar-Rahmanir Rahim soek bisa teh sungut sia bisa kuat Masya Allah nada udah ada tak tadi bere taufik ku Allah tadi kersakeun ku Gusti Allah ai jelema nu dikersakeun mah ku Gusti Allah teh daek baca Quran daek magahan ngaji dipake ku nyana peutingna sare hudang teu puyeng padahal mah ieu sare teh jam 12:30 atau jam 1 hudang jam 2 atau 2:30 jatuh puyeng biasa bae berarti ku Gusti Allah udah diangkat derajat teh dibere puyeng haji isuk-isukna biasa bae deui teu tunduh mun dihitung-hitung sare teh ngan sajam atau sajam setengah tapi teu tunduh coba ge jenderal 8 jam masih kene kekesek ganeh panglima jenderal saruat hitung-hitung 8 jam tambah 2 jam 10 jam atau mah hirupna sakedeung tapi tetep bae masih kena gegas sakene kodan tetep senyana puyeng aya tahajud isukna dibawa ka rumah sakit dibere taufik itu dibere taufik teh ku Gusti Allah tah teu dibere ku Gusti Allah teh kakuatan lamun dibere kakuatan atuh ku Gusti Allah Masya Allah tuh babari eta mah kumaha Gusti Allah bae urang diberi kekuatan ku Gusti Allah tek ih ditangeukeun dunia di rate plek ih atuh teh mah urusan Allah kan urang nu berusaha
Syekh Mansur Cikaduen terus manehanana ke Mekah, di Mekah terus ibadah cek manehanana dekat Indonesia dekat Indonesia kan naik kapal kebal baheula makan naik kapal cai angkleng-angklengan sabulan sedangkan urgen ieu teh dekat dia dipanggil ku urang Banten berangkat jana melalui sumur Zam-Zam tak naik di Kedomas berangkat jauh lebih kan lebih coba itu pakai lalagaan Masya Allah Karim Masya Allah di Kedomas mantap kaya tak urut sumur dah itu teh pertama kedua kali Cikadua Cibulakan muncul nyana ge kaget lantaran nggak buncal munajat ke Gusti Allah cek Gusti Allah Mansur tah kusia tutup pakai Quran ini mah Quran ulah loba omong tutup pakai Quran jadi batu Quran mantap disebut batu Quran di Banten batu boga sejarah lain lalagaan tambah turun temurun orang sejarah kos itu Masya Allah Karim mulai tadi Syekh Mansur panjang lah mundongeng nama segala Cikomoro panjang lah langsung nyana diundang ke Gunung Karang ke Sumur 7 naik nyana ka luhur naik lain make suku make babacaan la ilaha illallahul jalilul akbar bismillahirrahmanirrahim terus kan ulah ya maksudnya kusnya didarengekeun ke kusnya dipraktekeun lain jang ibadah endahan jang tuh siapa kadinya bae gilir lah naon lah atuh aya babacaanana tuh la ilaha illallahul jalilul akbar bismillahirrahmanirrahim bumi buleud anu nahanan malaikat medang tina nur Kangjeng Nabi Muhammad dengan kekuatan nur Kangjeng Nabi Muhammad bere kula kekuatan perem hiber ge urang cih atuh ka bage moal aya nu kaluar ti nur Kangjeng Nabi ya Allah ya Rabbi itu babari babacaanana eta coba cenah kukula atuh lain sabaca-bacaana kudu ditapaan heula di jero cai ngeueum sajam ulah kaluar-luar dimimitianana ku panglima heula kaluhur innalillahi wa inna ilaihi kula eta moal pikuateun mah moal bisa Syekh Mansur mah Syekh Asnawi kemudian atuh kabeh Syekh Abdul Karim sama mah atuh dibere kuat ku Gusti Allah tek kuat naik nya ka Gunung Karangna ge atuh lain lempang hiber encan dijamah ku manusia baheula datang ka luhur pas waktu salat zuhur Allahu akbar eueuh cai cek cara ieu cai jang wudu dia tepak tak jadi sumur hiji nah wudunya nanti beres salat zikir ka Allah sanggeus zikir ka Allah kumaha lamun aya batur ieu deuk ngalawudu di dinya caina litik di dinya nyeun deui hiji deui tepak deui tak aya deui sumur ngadenge dongeng mah ditarapakan gitu ya urang mah panjeun sumur geus gigiran Deres sama kikieuhan ge 10 meter 12 meter zaman urang baheula ku hari kapan make mesin konceng 3 poe can mangi cai saminggu nya gandeng tatangga kabeh geus kararieu bae konceng durut geus teh datang ke anak udah dapat berapa Mas 50 ada airnya belum ada sial ada juga asin biarin emang tuh urang teu kebeneran Masya Allah tapi Syekh Mansur datang ke 7 tek 7 sumur di dieu eta teh jang nyana jang babaturan jang ahli-ahli dinya jeung jang tatangga jang anu zarara 7 nu mantap jadi lamun urang ge ditekeun Syekh Mansur emang kumaha gitu ya Allah ya Rabbi tidinya lah tetap titip panjang dongengna tah ieu sumur 7 digunakeunana ku wari ku jawara deuh lamun datang ka dinya aya caian geus jagoan kajen kumaha mun datang ka dinya wujana lan lain sebagainya eta teh keur carita hiber karuas selek ieun sumur plak aya lah 7
dititip kunyana. Nah mau dibejakeun teh nu kuari katitipadana aya keneh arwahna maksudna sia masuk ka di mana terus kitu kan eta naon tuh sia ka ditu eta kostar itu kan hebat amat dibere kuat ku Allah bi an nuwaffiqahu lil amal mentang mata nyana teh sapoe-sapoe ting teu sare biasa bae sare sajadina bae keur ngaji los eta ge nanggo si Allah terus masuk ka singgung lain urang mah kunaon atuh ngaji teh ieu ngap bae wiridan teh ngap bae salat ge nang maksakeun ieu teh oh teh dibere taufik ku Gusti Allah lamun dibere taufik mah masyaallah nu mantap ibadah teh urang teh nu paling hebat mah lain Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah lain eta Allahu akbar Bismillahirrahmanirrahim kalawan jemput dengan Allah Maha Rahman Rahim alhamdulillahirabbil sadaya puji tentang Allah nu mangga lain eta salat mah asli mah tah salat kos kitu mah bupati ge kos kitu gubernur kos kitu aya keur salat kabehan santri ge kos kitu kabeh tah salat jajabur tah kos kitu salat jajabur salat mah asli mah lain gitu salat model Kanjeng Nabi nu Kanjeng Nabi lamun salat teh cek Kanjeng Nabi teh asa ngobrol jeung Allah sehingga hazan kariweuh kesedih eueuh di bawah salat numantak di mana pusing Kanjeng Nabi mah salat kuncina kan kitu dina hadis di mana pusing baik pusing dunia maupun pusing akhirat pusing agama salat tentrem sebab tas kapanggih jeung Allah urang mah mun kuari keur centrang salat puyeng sabalikna orang mah salat bae ada panaruyang aing kurang tah salat puyeng aing mah reungit ambalayah reungit nyara rocoan ka aing tah eta teh kuat beda dibere taufik mah dieu ke tentrem deuk baca shalawat ngeunaheun ya Allah tah kuat taufik nah iyalah ketika kiai-kiai dibere taufik ku Gusti Allah daek ngamalkeun Al-Qur'anul Karim daek ngamalkeun isi kandungan Al-Qur'anul Karim nu diterjemahkeun ku para ulama-ulama ku para salafus sholih makanya leuwih hati-hati leuwih apik emang dek diangkat meureun ku Gusti Allah jadilah sholihin naik jadi waliun min auliyaillah nang Allah dikersakeun ku Gusti Allah dibere daek dibere mantep beramal teh sehingga asa jeung Allah teh nang Allah lain nang nyana ketika ku Gusti Allah dak diturunkeun ilmu aya di nyana Quran aya di nyana naon kitu ngaranna maca kitab aya di nyana hukum aya di nyana dak teges le baranglah nyana jeung pamarentah baranglah nyana jeung partai lain jore jeung partaina jeung pamarentahna kudu asal ulah hayang pamerena ulah ngadahar pamerena sebab ieu keur berangkat sabilillah yuk jingjing kurang bupati jingjing kurang gubernur sing bener sia dibere duit ulah bener emang letik aku duduk gede we tolol ieu ulah boleh urang berangkat yuk urang rarapih ieu Banten urang rarapih ieu Jakarta ulah segala dipimpin ku kafir segala naonan iya teh mah di negara tuh sepenting mah jujur bae dek jujur ku mah kafir pugu ka dirina ge ngabohongan bahwa pangeran teh cak batu cak dirina bae ge gezolimin zolim atuh ngomong ka batur ulah sok ngomong teh di Jakarta kiai boy ini mah kafir juga adil cakana da teh podo sero sia mah tuh ku pangeran ge teh ngarti nya dek adil di mana tuh dirina ge zolimin zolim atuh ngomong jang batur karena resing ngomong kos kitu bae ge ngomong kos gitu gaya mah keur jelema bae ieu cenah loba kita dianggap jelema aja ku aing mah aduh aya ge panglima na di dieu atuh eta prajuritna pan walau syinna lamun kami ngarsakeun cak Gusti Allah la rafa'nahu niscaya kaula bakal ngangkatkeun ngaluhurkeun ka Balam bin Bawra
anu geus dibere Ismul Azam berbagai ayat-ayat anu sakitu hebat nabiha ku eta ayat teh walakinnahu tetapi de Balam bin Ba'urah teh geuning akhlada ilal ardi condong kana taneuh bahasana ge Gusti Allah teh akhlada padahal mah dimaksud sakana nu dimaksudna mah mala artina teh condong tapi gak bahasa kenana mereka make akhlada nganggap jelema anu neangan dunia nganggap bahwa di dunia teh bakal langgeng akhlada bahasa nage kinayah namanya bahasa kinayah leuwih tajam tibatan bahasa tasrih dilangsungkan ku Gusti Allah walakinnahu akhlada ilal ardi mun ku urang disogolkeun tetapi de Balam bin Ba'urah nganggap langgeng di muka bumi ieu sehingga ayat-ayat Ismul Azam nu sakitu hebatna diojol ka dunia mantap kiai mulia eta teh ku Quran kiai mulia eta ku kalam ulama kiai mulia ku rahasia-rahasia ibadah nyana disebut kiai diojol ka partai Golkar goblok da kiai secuil dunia hila kemuliaannya na diojol datang ka dolor kabehan wajib milih Golkar namun teu milih Golkar sia ujianana cilaka tuturkeun ati Allah wa atiur Rasul dengekeun ku urang teh kiai eta sabaraha taun kakuatanana ujianana ngubrus ka sumur parem bener sadaekna bahaya tuh ngomong teh atuh sederhana bae sih cara Kipu Doli endek mah maksudnya sederhana bae itu dulur itulah atuh aya waktu mah urang hayu bae da hukum lingsem heuh kalem atuh jeron mah akur ya Allah ya Rabbi Masya Allah menghanyutkan itu mah kudu ieu bahasa dage lain lalaga pohara walakinnahu akhlada ilal ard mun kurang dijabarkeun panjang melalui ilmu bayan mah hiji kinayah nomor kedua Nabi bisa dijadikeun bayan majlis berarti akhlada bimana sakana geus jelas di dieu teh ilal ardi maksudna mah lain taneuh tapi dunia lantaran dunia teh di jerona adalah taneuh padahal mah dunia mah materi Gusti Allah wa mala ilaiha wattaba'a hawa condong kana dunia nuturkeun ka hayangna anu hina sehingga jana ngadoa wani ngadoakeun core ka Kangjeng Nabi Musa alaihissalam padahal Kangjeng Nabi Musa diangkat jadi rasul endek sabilillah jihad fisabilillah merangan musuh-musuh Allah ditahan ku doa Balam bin Ba'urah cilaka Balam bin Ba'urah diberi hadiah nu embung-embungan ge eta kan ti Balam bin Ba'urah atuh naon sanaon bedana jeung kurang luar kiai muntah tadina nu beneran ge haram deketan ku bupati haram deketan dibere haram dak deketan deui dak haramnya ka situ teh deketan rira gede eta mah kumaha sararia beda janganlah atuh geus kitu nah geus beda jasa cak saha haram deh tuh si aya dalil lah kajian kumaha ge ya kiai tinggal nungguan bae waktuna tinggal nungguan waktu keur ieu mah dulur eta teh ribawi kos kitu teh bunga bang teh riba haram sia kredit anu dua akad haram sia kedatang kadinya aya pemerintah teh budak eta teh haram sembarangan nya datang dari kalinya kiai itu sih haram tuh itu mah kiai nya sebenarnya mah jadi maksudnya itu kayak gayanya maning dirate mah budak kiai gua heula kiai haramkeun kuari halal gitu kan lu gak ligu gitu kudu eta dicabut walau syi'da la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi saeutik keur mondok nama hebat jasa jadi kiai hebat barang mulia kuari diojol kunyana kana dunia bersandinglah jana jadi mu'ilah depaglah dan lain sebagainya silakan tinggal nunggu waktu teman kos gitu ngajual ilmu na jadi kiai lamun nu jadi mu'i lain-lain mu'ina sia tah
korup jeung pamerena lamun nya jadi muin negakkeun hukum di negara Indonesia hurung sia kajian hukum lagi hurung lamun sia geus nyaritakeun hurung berarti kabeulem sia ceka satu kumaha ku ari mui mana ku ari mui teh ya Allah mui teh sebagai filter lantaran negara urang negara demokrasi geus demokrasi mah teu berbau agama lantaran diserahkan kepada seluruh rakyat mesti ditunda kos gitu masalah orang boga mui sebagai filter geus atuh agama teh ya ieu teh ya kitu melalui pintu mui sebagai toser jang ka pemerintah kuari mui na geus polusi di jerona erosi kabelah dieuna teu pernah aya dengungan mui urang teh kuari daging kemari tengah bejaan haram halalna kuari berbagai-bagai lah besar rese ngomong orang orang di jero nama atau lain nek caritakeun agama mui teh sarua dunia arah teh atuh bisa komplotan kan itu walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawa ya Allah ya ieu maka caritakeun anak baik anu dimui ai akhlada ilal dicondong kana dunia ma wattabahawahu tigas le bakalna ataupun dinu partai sarua bae atuh walakinnahu akhlada ilal ardi wattabahawahu induk dunia mah maupun di modern ya namun pasantren modern ai ngaranna mah pondok pasantren tapi anu jelas nama endek akhlada ilal ardi condong kana dunia wattabahawahu boro-boro pesantren modern yayasan cara urang ye ku ari pondok salapi tapi nu dimaksud mah dunia keneh atuh sarua bae sarua ieu sapira wadah salap dengan ngaranna doa ai ujung-ujungna dunia mah kitu-kitu keneh bae sarua teu saeutik jelema boga pesantren salap tapi orang di jerona mah ngajualan agama sarua ngan teu pati jelas doa salap mah rada deus bungkusanana rada deus aing geus modern mah mah geus dunia moal nyaho ka Allah bae kajeun kumaha kajeun ngomongna Allah-Allahan bae ge moal sebab lamun endek bener-bener ka Allah kembali ka salap wajan sasaha ge presiden deuk ka Allah kembali ka salap gubernur deuk ka Allah kembali ka salap pondok pesantren modern jelemana maksudna deuk ka Allah pasti ka salap sebab tuntunan nu asli deuk ka Allah salapi modern mah hanya omong-omongan ada doang sok renungkeun geura ge renungkeun ku urang deuk ka Allah badak nu paling pake kasieun ku Amerika pondok pesantren salap pondok pesantren modern mah geus dianggap baturnyana komo tanpa pemerintah mah anak sulungnya anak sulung ieu pondok pesantren salapi cek Amerika waduh hese sebab ngadidikna nya mah biasa bae tapi di mana geus jadina pondok pesantren modern mah ngadidikna pohara jasa tahajud berjamaah salat tasbih berjamaah salat duha berjamaah tanyakeun dalilna berjamaah mah yang ti mana teu nyahoeun bener naon tahajud berjamaah emang pernah kanjeng Nabi tahajud berjamaah baca salat tasbih berjamaah emang pernah kanjeng Nabi salat tasbih berjamaah duha berjamaah hei naon atuh aya aturanna kumaha sih pondok pesantren mah biasa bae santrina ge berjamaah ge cara antep baik biasa ngan kiaina ngadoa ya Allah ya Rabbi si eta tilok berjamaah Gusti tamat ai kira-kira bakal bener lalaunan Gusti ulah sakaligus supaya daek be lah mulai magrib doangnya hiji isya magrib isya subuh mah tilok engke nya na teh sebulan 2 bulan mikirnya dua jeung isya wah pesantren salap mah gitu tentrem adem kalem tapi di mana geus daekna sebab berangkat tina nurani henteu kapaksa ya nama Masya Allah geus lamun geus kos kitu loba jelema sorangan ibadahna tetep bae di kota di gunung akur bae dah lamun tadi cara tadi mah tadi berjamaah-berjamaahkeun asal teu berjamaah bae teu tahajud salat tasbih diberjamaahkeun asal teu berjamaah bae teu salat tasbih boro-boro masyarakat kiaina ge teu salat tasbih eta kiai goblok nungguan berjamaah bae hayang di kiai-kiai kiai nu asli mah tilem
Kiai abi ngiring berjauh ulah. Sorangan bae sorang horeng tilongnya lagi. Sial teh kiai bisa kosnu ikhlas teh kitu. Pareng nipu sarua. Iqbal Ambin Banguro nyana teh kapincut ku dunia akhlada ilal ardi wattaba hawa pamere pemerintah pamere tokoh akhirna tigesre nyana ngadoakeun jahat ka Kangjeng Nabi Musa alaihis digambarkeun ku Gusti Allah famasaluhu kamasalil kalbi tahmil alaihi alhas au tatsrukuhu yalhas sifatan jelema model ban lambin bahoro mah eta percis okos anjing masyaallah kumaha eta anjing tayin tahmil alaihi lamun anjeun ngusir ngahardik yalhas anjing mangelel bae aya anjing datang ka urang digebakeun hus anjing mangelel tatrugu atawa diantep ku urang teu digeubahkeun tetep bae alhas digeubahkeun ngelel teu digeubahkeun ngelel sebab nyana mah jadi watek ngelelna kiai anu cinta dunia kos Balam bin Ba'uro eta teh engkos kitu sifatana kos anjing selalu ngelel bae lantaran di jero hatena dunia ngelel kos anjing. Na'udzubillah min halik persis digambarkeun li anna lasat tabi'atun asliyatun fi lantaran ngelel eta watak anjing anu asli bakadzalika halul haris ala dunia kitu kene jelema anu kasengsem loba terhadap dunia in wa'adahu lamun ente mapatahan ka jelema anu cinta dunia la yaqbalul wa'da moal daek narima kana papatah tetep bae neangan akur jenjana dunia lamun diantep kurang teu dinasehatan walam taizu pewarisun aidon tetep bae dunia bae kiai lamun enggeus kos kitu percis digambarkeun anjing ku Gusti Allah ngelel bae di mana bae dunia yen pondok pesantren modern maksudna dunia sekamana maksudna dunia di ondangarium maksudna berkat dunia silaturahmi ge ngan ngaran doang nu dimaksudna dunia neangan ka murid ge dunia kiai kos kitu gambaranana anjing mal bisa dinasehatan sama kiai kos kitu kurang dinasehatan ngelel bae marah ngegel bisa jadi nasihat ngelel bae inilah kiai mangga kiai asal dibere bae ku pemerintah komo haju asup ka Golkar ngelel bae eta teh ngelel dunia beubeuleun bae ka pendopo dunia maksudna diondang ku bupati dunia maksudna naik ka panggung dunia maksudna ge teu cenah kiai ikhlas coba aing mah hayang nyaho kuat teu nyana naik ka panggung ikhlas teu dibere maksudnya eta teh ari putaran ka hiji putaran kadua teh nu kitu ngaron eta ai endek calon bupati teh osok ngider gitu kayak panggungan naon ngaranna pun aing mah bunga denget nu sejen naon ngaranna kampanye maksudnya aing geus saut tadi teh kampanye hayang ngadenge jelu begitu tah kampanye ya Allah kiai anu tadi nyekelan Quran kitab kuari kampanye sedih amat hina amat di dadana aya Quran di otakna aya Quran kunaon atuh pake ngadoakeun bos kitu hina amat cicing kiai mah ngadoakeun emak kan bisa salat supaya bisa pemerintah anu nakal supaya lembang ngadoa ka Allah datangnya ka imah nasehatan ketika nyana diundang ka ditu ulah yang pameran nasehatan eta kakara kiai bener mal kebal umurna gege mal kebal umurna di penjara nyana sanu daek pemerintah dinasehatan sanu daek mata kula embung diondang ge embung sebelantaran kula mah ieu ngomong bae hendeukna ngomong bae
Gula diondang misalnya, pernah kerja diondang kapan ke Polres. Gula diondang ke Polres. Gua nyaritakeun. Salah satu tanda dekatnya kiamat apabila polisi sudah pakai pentungan. Gula karena dia bae polisi dia bae. Ajung pamajikan aja pan halaladir tah polwan karena dia bae. Itulah salah satu tanda sudah dekat kiamat. Hati-hati kalau polisi sudah diberikan pentungan-pentungan, itu Anda sudah ada dari Kanjeng Nabinya, termasuk ahli neraka yang begitu. Aing kebal mal cek aing ge. Kebal mal. Maksudnya sekali ceramah aing dinyana, aing teu hayang 2 kali, tapi kerasa ku jantung nyana. Cukup aing mah sekali. Alhamdulillah datang kuari tadi onang dong deui. Henteu mah aya kana ngodang ulah cenah ge uci mah kos kitu teu ngeunaheun. Itu kahayang aing berarti karasa ku hatenya na cukup aing mah. Terus wasiatkeun ku sia tah ceramah aing ka anak buah sia terus datang ka kuari. Cukup aing mah sakali ceramah ngeretak kabehan. Beres geus. Ieu tayang 2 kali geus. Saiki podo 5 lain. Maksudnya supaya sekali deui alhamdulillah gitu kan. Lain deui. Lain ki podo 5 sia ge sarua. Ngan wayanya nabe digigir ya. Jadi kiai betah jasa temang di pendopo baik, di Polres baik kiai na tahu ya kita bener, kiai bener mal kebal buktina aing sekali doang. Jadi jangan bejana aing dibahas baik terus baik sababaraha minggu atau materi eta dibahas ini begini pertimbangan. Hayu ku sia kaji anjing mah aing mah teu boga pikiran naon penting sia balalan alhamdulillah kuari asal ka imah kula betul mawan ka sakarya teh tah sicarekan cenah ku kiai. Ya teh di hadis juga tuh kos kitu dibejakeun bae ka jalan geus beres. Nah lamun urang dibere taufik ku Gusti Allah dibere embung kadinya lain berarti urang ulah babarengan jeung pamarentah urang mah sebagai kiai bareng jeung pamarentah tugas urang ngasehatan lain urang lain ulah babarengan jeung jelema nu judi bareng jeung nu judi tapi urang mah tugas ngasehatan ulah kaget lamun kiai bareng jeung pemabok keur ngasehatan. Siapa sih sok sariri gitu dianggap bareng burung kiai. Tuh ya ilah Bal'am bin Ba'ura sakitu hebatna condong kana dunia digambarkeun ku Gusti Allah kos anjing nyelel bae. Dina kesimpulan anak jelema cinta dunia kau mau kiai ieu adalah anjing berarti. Masya Allah anjing mah parabna teh kotoran di mana-mana lapar naon bae tai ge kunyana di dahar bangke ge kunyana di dahar bangke tai kunyana dileg-leg ke nyana utah nage dileg-leg deui eta lah gambaran anjing. Geus kiai anu cinta dunia dibere ku pamarentah awalna tigeus leuk eta teh sarua jeung ngadaharan bangke utah diletakan deui. Mantak embungeun masyarakat ngaji ka Kiai Golkar teu hayang di mana bae lain di Tangerang bae Serang Pandeglang Jawa Tengah Jawa Timur teu daekeun kunaon ruhanina ngambe bau sebab nyana ngaletakan utah nyana. Tanya kurang siapa ngaji kalian ente emang kunaon ente lah yang moal bae emang kunaon siapa ngaji ente siapa ente bae ente mun ditanya kunaon sih ente aya ente bisa ngomong ya embung bae aing mah. Wih, pancen mah pinter jasa. Nyaho aing ge geuring mah nyana asana pinter ngeunaheun ku aing teh geunaheun. Heh, nyana kan make jubah. Aing nyaho, jubahna ge loba. Kan atuh sian teu nyaho teu hayang aing ngaji ka nyana. Teu hayang. Pondokna pan geus agreng nang pamarentah 2 tingkat. Anak sian teu digarinyakeun. Henteu. Kunaon emang? Henteu lah, geus ngomong sia. Teu daekeun ngajawab teu bisa. Ku sebab lawan teu bisa ngajawab tambah ruhani tambah hese ngajawab atuh nyaho aing hese jadi teu hayang pancen saya imana deket lain deket-deket deui dulur mah aya saya teh ngaji henteu atuh siang ke kumaha eta nyaho aing bingung
sia joret we eta aing nyahonya dulur nya pinternya tapi aing teh aya ngaji kajana emang kunaon loba omong sia teudaekeun rohani sebabna ngaletah lamun kagambar ku waliullah maka deuleu nyana teh utah diletakkan deui bahkan ngising diletakkan kos anjing kos itu Masya Allah karim ieu cak lain cak kula cak Allah siapa bisa pajar cak aing ki uci bisa anan cuma didengekeun bae kos kitu ge didengekeun bae kasih ka ditu ngaji ka aing teu Famasaluhu tapi jakeun takanyana famasaluhu kamasalil kalbi tahmil alaihi yalhas aw tasruku yalhas anjing mah mawa barang dahareun ngelel digebahkeun ngelel lapar ngelel diantep ngelel tanda bahwanya nama selalu ngelel geus kiai anu cinta dunia kos Bal'am bin Ba'uro eta teh selalu ngelel bahkan ki Bal'am bin Ba'uro mah dibuktikan nyata-nyata letahna ngelel datang ka dada bukti nyata teh mah ngelel bae kiai nu kuari henteu aing ngelel mah henteu ngan maknana makna ngelel mantap ka kiai bener ngomongkeun bae di mana bae ngomongkeun bae nya mah ngomongkeun bae sebab bensinna teu beres bensin teu ngomongkeun ngan kiai Allah mah diomongkeun balanggeun nya mah sebab eta hadiah ti Allah lamun aya kiai geus jadi solihin atawa jadi wali Allah diomongkeun nya mah seuri we alhamdulillah kunaon eta hadiah ti Allah dosanya diserot ku nya seakan-akan nya nyerotan dosa urang bersih nu diomongkeun anak mantap ngadoa lagi moal robah ku diomongkeun moal robah ku dihasudan moal sebabnya nya nama geus tetang Allah hiji deh Masya Allah ieu gambaran anjing lain lalagaan na'udzubillah min dzalika matsalul qaumil ladzina kadzabu biayatina sifatan-sifatan etalah nu tadi dicaritakeun anjing teh intahmil alaihi alhas aw tatruku alhas eta sifatan kaum anu ngabohongkeun ka ayat kaula nu agung jelema-jelema nu ngabohongkeun ka ayat-ayat Allah eta percis okos Bal'am bin Ba'uro Bal'am bin Ba'uro teh digambarkeun ana anjing anu selalu ngelel digebakeun ngelel diantepkeun ngelel mawa dahareun ngelel lapar ge ngelel bae Muhammad faqasusil qasas la'allahum yatafakkarun caritakeun ku anjeun Muhammad al-qasas dongeng-dongeng ieu teh caritakeun Muhammad ka para Yahudi dongeng Bal'am bin Ba'uro anu digambarkeun seperti anjing yakni kesimpulan jelema cinta dunia teh ieu adalah seperti anjing yakni jelema anu ninggalkeun agama ngajual agama eta teh percis kos anjing Muhammad faqasusil qasaso bejakeun dongeng-dongengkeun ku anjeun Muhammad ka para Yahudi khususna umumna ka urang kabehan maksud la'allahum yatafakkarun manawa para Yahudi teh berpikir bahwa jelema nu cinta dunia teh horenganan gambaranana anjing anu kadituna lamun nyana tadabur mikiran tafakur ayu minun engke nyana bakal ngimankeun ka Allah nu tadina Yahudi percaya ka Uzair jadi percaya ka Kangjeng percaya ka Allah nu tadina Nasrani percaya ka Tritunggal engkena percaya ka Allah ka Kangjeng Nabi urang ge kuari nu tadina teu percaya supaya percaya ka Allah atau urang mah geus percaya nu tadina ngambang-ngambang kuari jadi mantep kayak tadi maksudnya supaya mantap orang dunia makos gitu nyilaka mantap dunia rasukul khotiatin dunia adalah pangkal daripada kejahatan dunia akibat dunia tipoleset urang Masya Allah
iyalah gambaran Bal'am bin Ba'uro, anjing nu selalu ngelel. Geus sing ada sia ke deui beusi aya Kiai Golkar, awas aya anjing, awas sia. Bahaya sia ulah kitu. Ki aing nu ditakolna mah. Iya parangsana atau aya mui tuh awas anjing. Ulah aing mah cenah hadena lain mui, hadena lain Golkar, aing mah ieu mah PKB. Wuih anjing bapana. Ieu mah PDI cenah buana ieu. Anjing kabeh kecuali lillahi. Kalau mandek nanya bae kira-kira nu di partai kiai aya udah lillahi taala. Sok nyanyawanan siapa? Can dibere nyaho can nyaho geus nyanyawanan. Sogol sia teh sopan sih. Ai bak kieu bae atuh mah geus saikos kitu sia mah lah. Geus pangnyontoankeun bae coba kiai saurang bae nu mana kiaina. Paneuleuk ka dieu ka heran ieu. Pajaron nya bae. Keur ieu. Tuh kemarin teh kuring ngamimitian deui. Masalanil qaumul ladzina kazzabu bi ayatina wa anfusahum kanu ya'lamun. Allah alam bemoro di panggoreng-goreng nasipatan kaum yani jelema nu ngabohongkeun ka ayat kaula nu agung ceuk Allah oge panggoreng-gorengna kaum mah anu kanu yaulimuna anfusahum anu ngazalim ka dirina eta lah pangjore-jorena kaum teu percaya ka Allah jahat zalim ka dirina, percaya ke Allah cinta dunia sehingga ngagesle cinta dunia mengkol akhirna tengah hiji jeung nu bener kos ki Bal'am lain kuduna mangadukung ka Kangjeng Nabi Musa alaihissalam dalam rangka li'ilai kalimatillah sabilillah endahan nyana nu ngahalangan jihad na Kangjeng Nabi Musa berarti bertolak belakang datang ka kuari jelema cinta dunia jeung kiai-kiai anu beneran tengah hiji bae kiai ieu ka ditu ieu ka dieu kiai ka ditu ieu ka dieu di jero hatena adalah cinta dunia. Na'udzubillah min zalik urang geresep kana dunia mah tapi urang nyuhunkeun ka Gusti Allah mudah-mudahan urang kabehan dibere terus kana dunia sakadar jang tatalang raga ibadah ka Gusti Allah. Abeh urang salamet kabehan fi dunya wala akhirah. Terakhir sakumaha tadi horeng kabeh kersaning Gusti. Urang datang ka dieu kersaning Gusti. Urang teu bisa nolak kana maksiat kecuali taufik Gusti. Penta ka Allah atuh. Jeung tafakuran geura dia. Renungkeun ku urang. Aing dibere ku Gusti geus datang ka mana? Ngalaksanakeun salat teh ieu teh ku Gusti geus datang ka mana dibere penghormatan jeung anugerah teh wali Allah teh lah jalain nang nyana nang Allah dibere penghargaan daek ibadah zahiron wa batinan jeung teu lesu-lesu ibadah teh boro-boro dia pitah salat tahajud puasa cacak-cacak di titah perang nyawa tarohanana teu berateun wali Allah. Sebab teu kebal hirup di dunia. Jelema jihad fisabilillah maot di medan laga langsung sorga. Nu ieu di imah bae embung paeh. Tinggal nunggu sabaraha tahun sih nyana embung paeh nyana teh embung paeh. Tapi teu ngahargaan ka agama. 10 tahun, 20 tahun, 30 paeh kana paeh. Di akhirat teh berbeda engke. Masyaallah kari. Renungkeun geus datang ka mana urang menghargai Allah sehingga orang dihargai Allah subhanahu wa ta'ala. Orang menghargai Allah bakal dihargai Allah. Allah mah kumaha urangna nu mentak urangna sebab ikhtiar aya di urang Allah nuturkeun keges dibere ngeunaheun karakter hampang ketika geus dibere hampang eta lain urang anugerah Allah subhanahu
wa ta'ala. Makin di aku makin nutup. Nanti kiai nu mantap diangkat jadi wali, tengah aku jadi kiai. Tengah aku jadi kiai jeung tengah aku tukang ibadah. Tapi urang mah pan masyaallah dipamer-pamer. Aing mah asal tahajud bae rada nyeri awak. Insyaallah rada nyeri ya. Sallallahu